Ah iya, kebona mata tuh sapu nanti ngawi. Iya sih gitu ho. Iya betina gerde tuh. Ah dari tangkal lagi mau semuanya lahan atuh. Oh tapi. Mau nyalahan. Cik ngadenge yang seberah apa? Oh iya tarik kahayang mah, iya mah kahayang gitunya. 8.5 kan baik lah. 8.5 mah ala we sampul mah. Mau menggopek atuh. Mau sih namanya gopek mah. Soalnya naon. Terus anu nawar ieu nepi ka 700. Jadi bikin 200 yang 8.5 wae abah teh turun ngene anger kos per market ieu mah geus kieu lah meternya nya 800 ala wae sampeu masuk baik dari 500 mah ah jauh heuh geutuh lah bae sampeu 800 ngan moal ieu ayeuna isuk paling sore. Tanya Ari, atau mah kumaha didinya, atau mah rek isuk, rek peget, rek tahun harap kan baik, ngan meureun namun dipacul wayah mah gitu. Yang sampeuna dipacul. Jadi kuing mah yang pepaitan heula. Pepaitan kumaha? Oh, ulah maka dipacul? Lain. Nah, pepaitan kumaha tuh teh? Ya, depan isuk, di alat teh. Mun bisa mah ulah yang leungit satangkal ge bah. Nah, mual yang wanian, atau mual, mual pika leungit, sampeu mah. Namun leungit, rek potong harganya, cepet tina satangkal lah. Kamu jual motong harga wae ya, mau dicek wae kamu meh aman tangkal mah jadi gratis sih lain sama aman meh ku abah ditungguan atau ditilikan sok lah bae lah jadilah sampe makan bae damang inwan ya sama abang oh kade lingit satangkal ge cepet kade eta sok bae awas ya ulah bohong moal mal ulin lah kayak mah moal lah tak ngariteu lah. Dia mah meureun nagen ya. Oh, lah anjing teh nyinggah-nyinggah. Nya anu ditungguan atuh. Adeh. Yes, mah libak teung ieu euy. Aduh, najolah yang walu ieu teh. Aduh, walu lah. Bah, gini ningkah gini ala ku aing di letanggal aing wanina ge anjing 500 sah itu nerek madong sampai si Kabah itu ngabejaan si Kabah ya mah. Halo bah, kan iya buru sakedeung. Iya yang nurek madog sabu abah. Heuh atuh, kayak orang tewak heula atuhnya. Hei, seker naon. Wah, benang siapa bah. Iya yang naon, ayo naon. Ayo kalau buru heula. Ayo naon, ayo naon. Eh, kalau buru heula yuk, sakedeung. Ayo naon, iya masalah naon. Naik ke lah. Enaun ya tuh kang. Enaun. Teguhan saya, sabar. Mana mau pelak tembak maling teh iyo. Tah iyo bah. Kau si lain gini kan? Ya, nah aja si lain menyerap di pauk mah dipotong harga sih ya. Lain. Lah ngaku lah. Ngaku mana mah sok itu. Penasarannya kan betina yang iyo lah yang ngapel. Ah, ganeng. Ganeng iyo mah habejaan eh. Lamun arek jual beli montong sok curaling gitu sih, bakal seuseut tah dijual na. Lain gitu, Bang. Nah, lain gitu nah kumaha sih? Cicing. Sia. Sia. Beunang. Eh, wak cek lah cewek deui. Ih, sia beunang. Itu ana maksud rek mau iso. Beunang maksudna siapa bae waduh ya, Pak. Eh, mana duit? Eh, asup kan duit. Duit. Mana duitnya tuh? Sugan nang ngikeun mah takon. Oh, atuh hampura sok mana duit. Mana duit wae. Masih kredit. Tapi nyokot duit bari mah parat. Ya teu pangasaran ningali beuti. Tadi teh rek maok. Lain hayang ningali beuti mah punya jual beli. Oh, sok atuh bae. Bae nyokot 200 teh. Hah? Bawa ka mah. Oh, iya ka jeung beta. Oh, bae tunuhun teh nya. Nuhun atuh nya. Lain nuhun babal. Cek. Si lain mau salah, kau tanya hular ke bangsat lain, ima dulu lur, si fulan lur. Oh, oh iya si nurus tunjuk mata. Ampura, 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 ampura.